lamun ditingali tina sababna tiasa sugro tiasa kubro. Alasan sugro peda sukuna naon asal alasan kubro peda wako. Ngan lamun ningali kana sabab sugro jeung kubro maka leuwih kuat sukun asalna nyaeta namina teh kolkola sugro. Iza kana sukunu aslian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abi Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari qaddasallahu sirrahu al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Mangga buka surah Al-Ikhlas. Dos terang alasan-alasanana gitu. Margi ari alasan-alasan tajwid teh terkadang mah gampang tapi terkadang deui hese hilapnya. Makana terusnya dinaon diulang-ulang ku ayana mapai dina surah-surah anu pendek heula. Kantun lapad Allahus Somad. Allahu As-Somad. Allahus Somadu Somadun. Somadu Somadun. Somadu nya sabab aya alif lam gitu nya. Pamit aya alif lama Allahu Somadun sapertoskeun dina ayat kahiji qul huwallahu ahadun gitu nya. Tos. Allahu. Nah, di dieu aya lam anu ditasdidan hukuman dina tajwidna namina naon? Allahu hukuman dina tajwidna naon? Alif lam sam sia.
Alif lam sam sia. Sabab aya alif lam mayunan huruf sam sia. Naon huruf sam sia na? Lam. Alif lam mayunan huruf sam sia. Gitunya. Sanajan dina bukti nama alif lam teh naon? Hamzah lam. Ya, alif lam teh dina bukti nama hamzah lam. Naon cirina hamzah? Naon cirina hamzah? Di barisan atawa sok narima kana baris. Nah, jadi ieu teh nya Allah teh anu nangtungna teh sanes alif balik taham hamzah. Naon sababna? Sabab terkadang di barisan, terkadang henteu di barisan. Tapi di mana-mana anu nangtung sok narima kana baris sanajan dina sebahagian bacaan, maka namina teh hamzah. Da di barisan soteh upami ngamimitian tina ayat kadua nya Allahus Somad. Dibaca a soteh lamun dimimitian tidinya dalamun diwasol gentina ayat kahiji mah hamzah ieu teh janten teu aya barisan. Saur kamari kul huwallahu ahadunillahu. Henteu ahaduni Allahu atawa henteu ahadun Allahu pedah naon? Pedah kamari ayat tanwin. Tanwin cenah mayunan hamzah naon hukumna? Izhar. Henteu jadi ahadun Allahu sanajan tanwin mayunan hamzah. Naon sababna? Sababna pangna henteu jadi ahadun Allah teh sabab hamzahna hamzah wasol. Ya, sabab hamzahna hamzah wasol. Naun ari hamzah wasol teh hamzah anu lamun dibaca ti mimiti mah barisna aya ngan lamun kagencet mah alias dibaca tina samemehna barisna janten teu aya. Ya. Sawihan deui. Naun hamzah wasol teh nyaeta hamzah lamun dibaca ti mimiti barisna aya ngan lamun kagencet alias diwasolkeun tina lapad samemehna barisna janten teu aya. Mun ti dieu mamimitina macana teh Allahu ngan lamun diwasolkeun ahadunillahu. Bandinganana sami sareng nu aya dina surah Al-Fatihah ayat kadua naon ayatna teh alhamdu nya alhamdulillahi rabbil alamin. Eta alhamdu ge anu nangtungna teh hamzah naon? Hamzah wasol da di barisan a sote pedah macana dina alhamdu. Dalamun kagencet alias diwasolkeun tina bismillah mah jadi milhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Milhamdu henteu mi alhamdu nya tapi milhamdu merehati bahwa hamzah didinya teh hamzah wasol anu lamun dijieun mimiti barisna aya ngan lamun diwasolkeun barisna jadi teu aya. Tah maka henteu kena-kena Allahu rek nyebut alif lam teda alif nangis kaburu di barisan jadi musadad. Henteu berarti kitunya. Da ieu teh tetep al-samsiah, as-samsiah atawa cek urang mah alif lam samsiah. Sabab aya alif lam mayunan huruf samsiah. Buktina naon? Lam dalamun dilahirkeun mah Allah teh hamzah lam lam ha gitunya. Berarti kaya-kaya al lahu nya al lahu tadi nama lam nu kahiji ieu teh alif lam. Lam nu kahiji diasupkeun kana lam anu kadua. Sabab alif lam samsiah mah macana wajib kumaha? Wajib idgham. Alif lam samsiah mah macana wajib idgham. Naon nu idgham?
Alif lam. Ari idgham teh naon hartosna? Asu nya ta. Alif lam samsiah macana teh wajib idgham. Naon ari idgham? Asu. Naon anu asu? Bacaan lam anu kahiji kana lam anu ka dua sahingga dibacana teh Allahu. Allahu. Al anu ka kuping teh al anu ka dua sanes al anu ka hiji da al alias lam nu ka hiji mah diasupkeun kana lam anu ka dua ari diasupkeun teh ngaranna diid gomkeun makana alif lam samsiah macana wajib id gom sakumaha dina koida sanihi ma idgomu hafi arba'in ma asrotin aidon wa romzu hafa kaduana alif lam wajib idgom dina opat belas kawit iena dong hebla bahwa alif lam nuka dua teh alif lam wajib idgom teges nama ngarana alif lam samsiah anu mana huruf nate aya opat belas dina koidah dina opat belas kawit ye nado maksud nama hurufna dina tiap-tiap mimiti kalimahnya makana kahanapna ayah koidah tiba sumasil rohman tapus diptani am daksu adon nizur syarifan hurufna teh dina tiap-tiap kalimahnya tiap-tiap mimiti kalimah berarti lamun tim hurufna teh naon to nya summa berarti hurufna teh sa sil berarti hurufna teh sod rohman berarti hurufna teh ro makana dina hartina nya eta ro ta to dal jeung nun teh 14 aya lam aya aya nya sahingga alif lam samsiah teh kudu aya huruf samsiah di dieu huruf samsiah na teh lam anu ka dua nya huruf samsiah na teh lam anu ka dua anu mana lam anu ka dua teh diibaratkeun kana naon diibaratkeun kana panon poe kitu nya lam anu ka hiji diibaratkeun kana naon diibaratkan kana bentang secara galib di mana-mana panon poe katingali teges nama tiberang maka cahaya bintang tara katingali lamun dina lapan Al-Qur'an di mana-mana aya huruf samsiah maka lamna tara dibaca kunaon teu dibaca sabab diasukeun bahasa Arabna naon diid gomkeun naon diid gomkeun lam anu ka hiji kana lam anu ka dua teges nama lam diasukeun kana huruf samsiah ngan di dieu mah huruf samsiah na kabeneran huruf naon huruf lam dibahasakeun we lam nu ka hiji diasukeun kana lam anu ka dua nganu diasupkeunana teh bacaanana wungkul da tulisanana mah masih keneh aya dibaca Allahu namina alif lam samsiah sabab alif lam mayunan huruf samsiah pangna disebut alif lam samsiah sabab huruf samsiah diibaratkeun kana panon poe lamna diibaratkeun kana bintang di mana-mana panon poe katingali cahayana maka cahaya bintang tara katingali tegasna mah lamna teu dibaca alias diasukeun tegasna diidgomkeun kana huruf samsiah na anu mana huruf alif lam samsiah teh aya sabaraha hiji aya 14 dikumpulkeun dina lapat tibesum maksil rohman tapus dibdani am
Daksu adon lizur sariman lil kirom atau lil karom. Dina cara macana tebenten sareng musadad. Tebenten sareng musadad. Dina bukti nama huruf anu ditas didan ieu teh ngan kulantaran ieu mah aya alif jeung lam tegasna mah nu diidgomkeunana lam maka disebut we alif lam kulantaran diidgomkeun disebut we alif lam sam sia Allahu lo pangna dibaca lo sabab naon sabab lapad Allah tumiba sabada baris patah atau jabar sakai deui pangna dibaca lo sabab lapad Allah tumiba sabada baris jabar makana dibaca Allah ari huruf o teh cirina naon tafhim ari tafhim teh kan del ari kandel teh sorah huruf ditarik kana huruf o kitunya sorah huruf ditarik kana huruf o makana namina tafhim ente Allahus somad tapi Allahus somad sanajan ari dina asal nama lam lamun di barisan teh lam jabar la sanes lam jabar lo taranya kalo mana tara tapi kala mana ngan dina lapat Allah mah la na jadi kumaha jadi lo sabab lapat Allah tumiba sabada baris jabar gitunya Allah taala dina lo dipanjangkeun ukuran dua harkat saurti payu namina mad naon mad asli mad asli teh tegasna mad tobi'i ulangi pangna disebut mad sabab panjang pangna disebut asli sabab sabak huruf mad kapayuna sanes hamzah sanes sukun jadi kudu kabayangnya ah Allah di dieu teh kaya kaya aya naon aya alifnya di mana aya alif tina jabar nantu gitu berarti kaya kaya al lahu tah nu ieu mah beres ka dieu nya tinggal alifae tumiba sabada baris jabar berarti alif ieu teh huruf mad di mana-mana aya huruf mad pasti hukumanana teh mad tah hukumanana teh mad nya tuluy kulantaran sabada huruf mad tegasna sabada alif teh kapayuna sanes hamzah sareng sanes sukun da ieu mah huruf naon huruf ha bari dikumahakeun didomahkeun maka namina mad as li atuh pangna disebut mad teh sabab pan pangna disebut asli sabab sabada huruf madna buktina naon alifae bada jabar kapayuna sanes hamzah sanes sukun disebut we mad asli panjangna sabara harkat panjangna dua harkat anu mana ieu mad asli teh sok disebut deui mad tobi'i pangna disebut tobi'i sabab ngabogaan watek anu salamet sawihan deui sabab ngabogaan watek anu salamet sabab ngabogaan watek anu salamet nya tuluy keucan beres salamet tina naon salamet tina ditambahan sareng dikurangan tina ukuran dua harkat cawihan deui salamet tina ditambahan sareng dikurangan tina ukuran dua harkat jadi matobi teh panjangna sabar harkat dua harkat ari mad asli panjangna sabar harkat dua harkat.
harkat damat asli teh sok disebut mad madomi. Sakumaha dina kaidah wal madu asliun wa fariun wa sami awalan tobiyan wahu nya tobiyan wahu nya. Mad teh aya asli aya par i na mad asli tobi'i eta katel lah na tegesna mamad asli katelah na teh mad tobi'i. Jadi mad asli sareng mad tobi'i teh sami nya, mad asli jeung mad tobi'i teh sami gitu saheulaanan mah kitu nya. Tos Allahu hus nya hus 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 alif lam sam sia sabab sabada alif lam aya huruf sam sia buktina naon shad kitu nya. Huruf sam sia na teh shad kitu nya. Samemehna aya alif lam anu mana asli nama ieu teh sanes naon sanes alif tapi naon hamzah sabab lamun macana ti dieu dibaca jadi kumaha as-somad gitu. Ciri bahwa ieu bisa dibarisan berarti naon hamzah ngan lamun diwasolkeun Allahus somad berarti hamzah naon hamzah wasol sok dibaca lamun dijieun mimiti sok dibuang barisna di mana-mana diwasolkeun. Di mana-mana alif lam mayunan huruf samsiah buktina naon shad maka macana teh kudu diidghamkeun shad nya samsiah nya huruf samsiah ta ieu lam nya lam diibaratkeun kana naon kana bentang samsiah diibaratkeun kana panon panon poe maka di mana-mana panon poe cahayana katingali cahaya bentang tara katingali lamun dina kalimah ma di mana-mana aya alif lam mayunan huruf samsiah maka lamna tara dibaca kunaon teu dibaca sabab diidghamkeun sabab diidghamkeun ari idgham teu naon asub sabab diasub keun naon nu diasupkeun lam kana huruf shad naon nu diasupkeun lam kana huruf shad ngan nu diasupkeunana teh naonna wungkul bacaanana wungkul da tulisanana mah lam teh masih keneh kumaha aya ngan henteu dibaca henteu Allahul Somad tapi Allahus Somad kamana lamna diasupkeun kana huruf shad ngan bacaanana wungkul ari diasupkeun bahasa Arabna teh diidghamkeun atuh alif lam samsiah teh macana wajib idgham sakumaha kaidah sanihi ma idgham hafi arba'in ma'asrotin aidon wa romsu hafai kaduana alif lam wajib idgham dina opat belas kawin iyena dom summa sirrohman tafusif dani'am daksu adon nizur sari panggil kirok nya eta rota bedal jeng nun nasin jeng nasasin jeng lamasin junun kehade pas nyebutan huruf nanya jadi intina tina alif maun tina alif lam samsiah mah anu dibahas nate kahiji alif lam mayunan huruf sam siah di dieu mah huruf samsiah nate shad berarti shad disarupakeun kana panon poe lam disarupakeun kana bintang di mana-mana cahaya panon poe katingali maka cahaya bentang tara katingali
Ngawi teges nama di mana-mana aya huruf samsiah, maka lamna taradi baca. Kunaon taradi baca? Sabab dia asukeun. Naon nu diasukeun? Lam kana huruf sod. Nganu diasukeun anana teh naonna wungkul? Bacaan anak wungkul. Da tulisanna nama masih keneh a. Aya ari diasukeun teh bahasa Arabna dinaonkeun? Diidghamkeun. Aku simpulna alif lam samsiah teh macana wajib idgham. Tos. Sakitu alif lam samsiah. Tanya. Oh. Cenacan kapaham asal ngagorowoknya, asal ngagorowok we. Penyebit? Ah, diletakin bu. Gelar gitu. Teras. Allahus-Somadu ayat keduanya ya teh. Lamun diwakokkeun maka huruf dal ieu jadi kumaha? Lamun diwakokkeun huruf dal ieu jadi kumaha? Jadi sukun ya. Lamun diwakokkeun huruf nu diharkatan teh jadi kumaha? Jadi sukun. Anu asalna somadu jadi somad. Ya, jadi sukun gitu nya. Domahna jadi leungit. Jadi sukun. Atu di mana-mana aya huruf dal bari disukunkeun maka kakeunaan ku hukum naon? Hukum qola. Sedang aya qola teh naon hartosna? Nekoh atawa mantul. Tapi sahur tipayun kol-kolah teh kabagi dua. Hiji aya nu dinamian kol-kolah sugro. Nomor kadua aya nu dinamian kol-kolah kubro. Kol-kolah sugro mah huruf kol-kolah pae tia salna. Teges nama disukunkeun tita dina. Ari kol-kolah kubro mah huruf kol-kolah na anyar paena atawa anyar sukuna ku sabab waqaf. Kol-kolah teh sadayana aya sabaraha hiji? Aya 5. Hiji qaf, 2 ta, 3 ba, 4 jim, 5 dal. Ari di dieu huruf kol-kolahna teh naon? Dal. Dal berarti dal disukunkeun teh kalebetkeun kol kolah. Kol-kolahna kol-kolah naon? Kol-kolahna kol-kolah kubro. Pangna disebut kol-kolah sabab naon? Sabab dal disukunkeun ya. Ingat, pangna disebut kan di dieu teh namina naon? Kol-kolah kubro. Nah, namina sing nyebut heula namina teh kol-kolah kubro. Pangna disebut kol-kolah sabab dal disukunkeun, pangna disebut kubro sabab sukuna anyar. Da asal nama naon? Didomahkeun atawa dibarisan. Lihat deh. Oh, ayo macan nama tas lancarnya macan nama. Tinggal alasan anaknya. Somadu lamun diwakokkeun jadi somad. Anu asal nadal teh didomahkeun jadi dikumahakeun. Disukunkeun ngan sukuna a anyar ku sabab diwakokkeun. Atuh di mana-mana aya huruf dal bari disukunkeun maka kakeunaan hukum qol qolah. Ngan saur tipayun qol qolah kabagi dua. Hiji aya qol qolah dua aya qol qolah qol qolah sugro huruf qol qolah sukun ti a salna. Tadina qol qolah kubro huruf qol qolahna anyar paehna anyar sukuna ku sabab waqaf. Ari di luhur dal disukunkeun teh ti tadina atawa anyar? Anyar. Kitu na oge pedah dikumahakeun? Pedah diwaqafkeun. Atuh kulantaran huruf qalqalah disukunkeunana anyar bari diwaqafkeun maka namina qalqalah kubro. Pangna disebut qalqalah sabab dal disukunkeun. Anu macana kudu kumaha teh ya? Kudu netong. Pangna disebut kubro sabab sukuna anyar. Da asal nama kumaha? Doma atawa diba barisan. Ta eta namina kol kola. Ebiandei. Somadu lamun diwakokeun dalna jadi
sukun. Ngan sukuna anyar ku sabab diwakokun. Di mana-mana ayat dal disukunkeun maka kakeunaan hukum kolkolah. Ngan saur ti payun kolkolah kabagi dua. Hiji aya kolkolah dua, aya kolkolah kolkolah sugro nya eta di mana-mana huruf kolkolah sukun tiasal. Nah ari kolkolah ku broma anyar sukuna ku sabab wakok. Ari dina somadu jadi somad sukuna asal tawa anyar anyar. Berarti naminate kolkola pang na disebut kolkola sabab dal disukunkeun bari mancana kudu kumaha mengtong pang na disebut kubro sabab sukuna anyar ku sabab naon tea da asal nama doma atawa diba risan kitanya. Iza kana sukunu aslian bil wasli fahia sugro wa ingkana sukunu ha'aridon bil wapi fahia kubro. Patokanana Allahus somad. Salajengna lam yalid. Nah, lam yalid. Oh, tinggal mengulang. Lam di dia aya mim anu disukunkeun. Aya mim anu disukunkeun. Ari dal disukunkeun mah jadi naon tadi? Jadi kolkolah. Ari mim disukunkeun mah jadi naon? Jadi hukuman mim sukun atau mim pae ya, mim pae. Pian deui. Ari dal disukunkeun mah jadi naon tadi? Jadi kolkolah. Ari mim disukunkeun mah jadi naon? Jadi hukuman mim pae atau mim sukun anu mana? Hukuman mim pae teh aya sabaraha hiji? Aya tilu. Hiji ihba sapawi, dua idgham mislen sogir, tilu idhar sapawi. Dia can wawunya dia. Hukuman mim sukun tinggalkan dia. Di mana-mana dina Al-Qur'an ayat mim anu disukunkeun maka nami hukumana nate ayat tilu. Nomor kahiji ihfa, nomor kadua idgham, nomor katilu idharnya. Pamidina koidah mah ahkamuha salasatun liman dobat sanes liman dobatnya kuto liman dobat ihfa'u idgomun wa idharun pakot sanes pakot deh. Pakot. Eta dina kaidah ya. Asa kumaha macana urang? Ah kamu hasala. Satun liman doba. Ipaun idgomun wa idharun pakot. Pakot. Gak ada aja. Salah naon? Kebiasaan maca teh ah kamu hasalasatun liman dobat. Nah ipa'u idgomun wa idharun pakot. Nah, padahal mah tungtung nate huruf naon huruf to nyata wihandai. Dimana-mana ayat mim anu disukunkan maka cara nanghukumana nate ayat di ilu nomor kahiji pak nya eta di mana-mana mim sukun mayunan huruf ba nya. Nomor kadua hukumanana teh idgham nya eta di mana-mana mim sukun mayunan huruf mim deui. Nomor katilu aya nu hukumanana teh idhar nya eta di mana-mana mim sukun mayunan huruf sase sana kitu nya. Pihandeui
Dimana-mana dina Al-Quran aya mim anu disukunkeun nya. Mim sukunna mah bade dina tungtung kalimah sapertoskeun lam atawa alaihim atawa dina tengah kalimah sapertikeun lapat an am ta nya. An am ta ieu mim teh kumaha sukun nya. Jadi henteu berarti mim sukun teh kudu wae ditungtung lam alaihim wahum gitu nya. Tapi asalkeun mim disukunkeun sanajan ayana di tengah-tengah kalimah tegesna mah sanes ditungtung huruf tetep kahukuman mim sukun atawa mim paeh. Anu mana hukuman mim paeh teh aya ti tilu nu kahiji if ba nya eta di mana-mana mim sukun mayunan. Ba nomor kadua ide. Gom di mana-mana mim sukun mayunan. Mim deui nomor katilu ir. Har di mana-mana mim sukun mayunan huruf sasesana gitu nya. Mayunan huruf sasesana. Sasesana di mana? Tinaba sareng mim ya. Tinaba sareng mim. Anu mana huruf hijaiyahna sabaraha? 28 dikurangi 2 berarti sasana sabaraha? 26. Berarti huruf izhar teh aya 26. Genap ya. Huruf izhar teh aya 26. Teras dina nganamianana kulantaran mim teh kaluarna ti mana? Tina biwir 2 nya, tina biwir ari biwir teh bahasa Arabna naon? Sapatun nya sapa sapataen maka ihfa'na disebat ihfa sapawi nya. Ari sapawi teh hartosna naon? Biwir nya, sapatun biwir sapawiyun bangsa biwir. Nah, jadi nomor kahiji namina teh ihfa sapawi nya. Nomor kadua namina teh idegong mislen sogir gitu nya. Mun rek dipanjangan igom mislen sogir sapawi ngan kulantaran geus panjang nyebut igom mislen sogir oge maka cukup igom mislen sogir. Nomor katilu idhar dinamnya idhar sapawi. Tah pangna aya ngaran atawa bahasa sapawi teh sabab mim kaluarna dina bangsa biwir gitu nya. Tah ayeuna dina lam yalin di dieu teh aya mim anu disukunkeun ka payuna aya huruf iya. Berarti namina teh salah sahiji tinu tilu ieu berarti namina teh naon? Izhar nya namina teh izhar. Izhar naon? Izhar sapawi. Namina teh izhar. Kunaon pangna izhar di dieu nya? Sabab huruf sabada mim sukun ka payuna ieu huruf naon? Iya. Ari iya teh sanes naon? Sanes ba iya oge sanes mim pasti iya asupna kana huruf naon? Kana huruf izhar. Da teu aya dina idgham, teu aya dina ifa. Maka hukumna teh izhar. Kulantaran mim tadi kaluarna tina naon? Tina biwir anu mana biwir teh ngebahasa Arabna naon? Sapatun sapawiun maka disebut we izhar sapawi. Nah, jadi lam yalin teh mim sukun mayunan iya teh namina izhar sapawi. Ya, izhar sapawi. Ya. Sakali deui izhar sapawi. Ayeuna alesanana nya. Pangna disebut izhar sabab macana henteu ngangeguna. Uyan deui. Pangna disebut izhar sabab macana henteu ngangeguna. Lamun dipanjangkeun mah sabab macana henteu ngangeguna anu ukuran 2 harkat nya. Sabab gunah anu dianggap gunah teh nya, gunah anu sok disebut gunah teh
anu macana dua harkat ya. Tah kahiji pangna disebut izhar teh sabab henteu ngangge guna. Nomor kedua pangna disebut sapawi sabab mim kaluarna tina liwir dua kitu nya. Sawihan deui. Pangna disebut izhar teh sabab macana henteu ngangge guna. Kitu ari izhar teh naon? Jelasnya. Naon nu jelas teh? Mimnya, mimna teh jelas tegas nama henteu ngangge guna. Pangna disebut sapawi sabab kaluarna mim teh tina biwir dua. Kartos ieu ka dieu? Ah. Oh, ayeuna langsung kana praktek macana ya. Macana teh lam ya. Lam ya. Lam yalin lam yalin ya. Ari gunah teh saurti payu naon gunah teh nya eta sora anu harus nu ngahieng nyedek kana irung abus tegasna mah gunah teh sora anu kaluar lain abusnya abus mah keur ngarenghapna beurannya sora anu kaluar anu bijil tina liang irung sahingga lamun dipepetan teh sorana jadi henteu bijil ayeuna lam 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 tutupan irungna bijil teh bijil teh lam tutupan irungna lam tutupan ucapkan bijil teh aya gunahan teh tos pian deui salit-salit ya. Ari gunah teh sora anu bijil tina liang irung ta eta namina naon gunah sahingga lamun ku ditutupanana jadi teu bijil berarti aya naon teh gunah teh da gunah teh sora anu bijil tina liang irung ieu dibacana lam aya gunahan teu aya aya gunahan teu aya nya lam aya gunahan teu aya naon cirina aya guna lamun irungna ditutupan sora jadi henteu bijil. Pihan deui. Oh. Tadi teh lam yalin teh di dieu teh namina teh idhar sapawi. Pangna disebut idhar teh macana sabab henteu ngangge guna. Tah, ayeuna kana praktek. Lam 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 aya gunahan teu? Aya. Aya, aya gunahan teu? Aya. Cirina aya gunahan naon? Lamun irung dipengek maka sora jadi henteu kaluar. Lam pengek irung lap lap. Tah eta teh ciri aya naonan? Aya gunahan. Tah. Tuluy tadi di dieu namina teh naon? Izhar. Ari izhar hartosna teh atawa maksudna teh kumaha? Henteu ngangge gunanya. Berarti di dieu aya kasus aya masalahnya. Ari di luhur, ari di hanap namina teh izhar anu hartosna teh henteu ngangge naon? Henteu ngangge guna. Ari pas diucapkeun aya naonan? Aya gunahan. Ongkoh izhar teu ngangge guna tapi pas diucapkeun aya naonan? Aya gunahan da saur tadi cirina gunah teh naon? Kaluar sora tina liang irung sahingga lamun dipengek sora jadi henteu bijil. Tah maksadna nya maksad izhar alias teu ngangge gunah teh maksadna gunah anu ukuran panjangna dua harkat gunah anu ukuran panjangna dua harkat atuh sanajan aya gunahan ari ukuranana di bawah dua harkat mah henteu kumaha henteu naon naon alias henteu dianggap guna henteu dianggap guna geuning baheula nya duka iraha dina izhar halak sapertikeun tanha contohnya nun paeh mayunan huruf ha nya nun paeh mayunan ha
ari nun payah mayunan ha teh namina naon? Idhar halak. Ari idhar halak teh macana ngagunah teu? Henteu dina patokanana ge ikhroju kulli harfin min makhrajihi ma'a adamil guna kan nya atawa anutku bi harfin min makhrajihi ma'a adamil guna patokan idhar teh teu ngage guna tapi pas diucapkeun aya teu gunana aya tanha teu pan irung tadha tadha berarti aya naon aya guna tah maksudna maksud teu aya guna teh teu aya sora anu bijil tina liang irung anu ukuran panjangna nepi ka kedua harkat maksudna mah dibacana tanha ulah dibaca tanha tah tanha maksud teu ngange guna teh henteu dibaca panjang nya henteu dibaca tanha atuh dina lam yalid oge maksud idhar teh macana dilangsungkeun lam yalid henteu dibaca lam yalid tah janten maksud idhar alias teu aya gunahan teh teu aya gunah anu ukuranana nepi ka dua harkat anapun lamun aya gunahan tapi ukuranana kurang nepi ka dua harkat maka eta mah teu dianggap guna nya henteu dianggap guna maksudna mah henteu lebet kana hukuman guna nya lam yalid lam yalid henteu dibaca lam yalin ta pangadinamian idhar teh sabab mimna dibaca jelas sareng henteu ngange guna tegasna mah henteu ngange guna anu ukuran panjangna nepi ka dua harkat ta pangadinamian sapawi sabab mim kaluarna teh tina biwir biwir sabareji biwir dua ma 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 kulantaran mim kaluarna tina biwir dua alias tina bangsa biwir disebat we sapawiyun sapawiyun hartosna teh bangsa biwir diwakopkeun jadi sapawi geus ka Sunda jadi idhar sapawi cenah padahal mah aslina mah idharu idharun sapawiyun idhar sapawi wihandai bahwa mim sukun mayunan iya tenamena idhar sapawi pangna idhar sapawi teh sabab telebet kana huruf naon ipa sapawi jeung telebet kana hukuman idgham atuh lebetna teh kana hukuman idhar atuh lam yalid mim sukun mayunan iya tenamena idhar lamun dipanjangan namina teh idhar sapawi pangna disebat idhar sabab mimna dibaca jelas sareng henteu naon teu ngange guna tegasna teu ngange guna anu ukuranana nepi kana dua harkat pangna disebat sapawi sabab mim teh kaluarna tina bangsa biwir disebat we idhar sapawi anu hurufna teh aya sabaraha aya 20 genep kunaon 20 genep sabab huruf hijaiyah anu 28 dicanak hiji ku ifa dicanak hiji ku idgham ifa jeung idgham masing-masing hiji-hiji dijumlahkeun jadi 2 28 kurangi 2 sabaraha 20 genep atuh nu 20 genep teh lebetna kana idhar kulantaran mim kaluarna tina bangsa biwir maka dinamian idhar sapawi kasimpulanana lam yalid teh mim sukun mayunan iya teh namina idhar pangna disebut idhar sabab jelas sareng henteu ngangge gunah anu ukuranana nepi ka dua harkat pangna disebut sapawi sabab mim kaluarna tina bangsa biwir anu hurufna aya 20 genep sakumaha dina qaidah atawa naon ngaran dina qaidahnya dina qaidah wasalisul izharu fil baqiya min ahrufin wasamiha sapawiya matiluna idha sapawi hukumna
nyangge IPA nya. Nyang hareupan huruf anu sakantuna. Kapan dieu nuju ngabahas naon? Ilham. Nah jadi membekal naon? IPA gitu. Jadi IPA nyang hareupan huruf sakantuna mah hartos tina warobiul ihpa u indal fadili baheula nih. Naon kayak kana teh? Minal hurufi wajibun lil fadili kaop pae hukum nun pae jeung tanwin kaopatna IPA nyang hareupan tah nu aya IPAan mah nu eta nya ari di dieu mah kan ceuk ngabahas naon ah ari di dieu mah koidah naon idhar sapawi katiluna idhar sapawi hukumna nyang hareupan huruf nah, jadi ing mamekal deui IPA nya sabab ieu keur ngabahas naon idhar piraku ari nu dibahasna idhar koidahna jadi naon jadi IPA kitunya anu aya IPAan salah naon salah ngetik barenya dicoret we nya. Ya, tadi nak pas menaikkan hanya kita tidak sapawi, kan temenan lebih dengan dua harta tadi teh. Ya. Mengatakannya. Mohon. Seandainya ayana kan anak kiroat mana ni, kabawa pulang tetap mengumpul. Lebetna kana lahan kopi gitunya kesalahan sanes kesalahan anu teu mantak ngarobah kana makna gitunya jadi kalau ini kata dina idah sapawi kan ngawan tunggalan teh kan ngawan nah jadi rada panjang kana lebih kita dua ari maksimalna maksimal ukuran dina idah saharkat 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 asalkeun kirang tina dua harkat maka secara teori acan dianggap gitunya. Lam henteu kudu dicantetkeun nya henteu lam yalid biasa we lam yalid da lamun panjang mah lam yalid teu beda we sapertikeun maca inna summa ta ya oke lam yalid ta eta ngangge berarti jadi ihpa gitunya. Ari idhar mah lam yalid gitunya. Makana dina idhar sapawi mah aya nu dinamian idhar sapawi wahdar. Baka tingku seueur terjadi idhar ngangge guna. Maka dina nalika mayunan wawu sareng pa mah kudu leuwih hati-hati. Sabab naon? Sabab saproduknya mim tina biwir dua. Wau tina biwirnya pak oge tina biwir enakeunnya sapertikeun alaihim wa gitu ta enakeun gitunya atawa umpiha umpi tuh makana dinamian idhar sapawi wahdar alsanana teh litihadi habil wawi wakur biha minal pa'i lamun dina koidah mah antah tapi likur biha wal it tihadi pak ripi gitu nya ta eta teh alasan gitu mah sami nya mayunan wawu sareng pa teh sami kunaon dipisahkeun idhar sapawi wahdar sabab di dinya langkung rentan kana ngagunahanana di dieu mah leuhung keneh lam yalid jarang nuti soledad jadi panjang ari mayunan wawu sareng pa mah sok seueur anu tisoledatna kitu nya alaihim wa da enakeun teh lan pendek sami sareng ieu kana mina idhar sapawi kene ngangge wahdar sotepe dah dina huruf anu dua mah langkung rentan makana idharkeun sing risi pisan sing rempan sing sieun gitu nya sieun naon sieun jadi ihpa sieun gunana panjang dugi ka ukuran dua harkat gitu nya
Sanes berarti jadi menang panjang, justru kitu didinya mah rawan pisan karena dipanjangkeunana. Makana sajaba diperingati kahiji dina masalah idharna, kadua diperingati nu kadua kalina kudu lebih hati-hati idhar sapawi wahdan kitunya. Ari wahdar teh naon? Kudu mikasieun anjeun kitunya. Sieun. Sieun jadi panjang. Tos. Jantan maca nama? Biasanya terus lancar maca nama lam yalid lam lam ya kade mantul lam ya gitu. Lam ya lam ya gitu. Lam ya lam ya lam ya terusnya lam yalid naon teh eta teh walam walam yulan lam yalid di ieu aya dal anu dikumahakeun disukun saur tadi di mana-mana aya dal anu disukunkeun teh maka kakeunaan hukum qalqalah anu mana qalqalah teh hartosna nego. Kadu mana kol-kolah teh saur dipayun kabagi? Dua. Ini aya nu dinamian kol-kolah sugro. Nomor kadua aya nu dinamian kol-kolah kubro. Nu dinamian kol-kolah sugro huruf kol-kolah anu sukun ti a salna. Nu dinamian kol-kolah kubro anyar paehna ku sabab waqof. Ari dina yalid di dieu aya dal disukunkeun asal tawa anyar sukuna asal tawa anyar asa tah tingali keurana tuh lam yalid walam yulad di dieu dal teh disukunkeun nya sukuna ti dituna atawa anyar. Berarti sukuna ti dituna atawa anyar? Ti dituna, ti asalna nya. Sukuna teh ti asalna. Tingali dina Quran, dalna di barisan disukunkeun. Disukunkeun berarti sukun ti asalna. Lamun huruf qalqalah sukun ti tadina berarti namina qalqalah naon? Qalqalah sugro. Nya namina teh qalqalah sugro. Yandeui. Yalid di dieu aya dal disukunkeun kulantaran aya dal disukunkeun anu mana dal teh sapalihna tina huruf qalqalah maka dal teh dihukuman qalqalah nanti payun qalqalah teh kabagi dua hiji aya qalqalah sugro dua aya qalqalah kubro qalqalah sugro huruf qalqalah sukun ti asalna qalqalah kubro sukunna a anyar kusabab dikumahakeun dua okeun maka di luhur yalid ieu sukunna asli tawa anyar asli kulantaran asli berarti qalqalahna qalqalah sugro kitu namina teh qalqalah sugro pangna disebut qalqalah sabab dal disukunkeun bari naik tog macana teh pangna disebut sugro sabab sukuna a asal. Hari nu tadi mah pangna disebut kubro sabab naon? Sukuna asal. Ah, yang deui. Pangna disebut qalqalah sabab dal disukunkeun bari macana kudu naek to. Pangna disebut sugro sabab sukuna asal. Yang deui. Dal disukunkeun teh ka hukuman qalqalah. Sedangkeun dipayun qalqalah teh kabagi dua. Hiji aya qalqalah sugro. Dua aya qalqalah sugro. Qalqalah sugro nya eta ieu jebatna. Huruf qalqalah sukun ti asalna. Pangna disebut sugro sabab qalqalah kubro nya eta huruf qalqalah anyar
paehna ku sabab ari dina yali dalna disukunkeun ieu sukuna asli tawa anyar asli alias tigi lantaran sukuna asli maka namina kolkola sugro pangna disebut kolkola sabab dal disukunkeun bari macana kudu pangna disebut sugro sabab sukuna asal sabab sukuna asal macana mah bade sugro bade kubro tetep kudu kumaha netok danaon tea kokola anu saur tadi hurufna sabar hiji aya lima kitu nyata kok kok tok bagin dal gitu nu tadi mah kolkola naon sugro anu ayeuna mah kolkola sugro kitunya macana mah jelas kitunya kantun alsanana kitunya kolkola sugro wah jadi bakal jadi terngiang sabab diulang-ulang kitu jadi tunduh ge jadi ah bekiriat beki tunduh da ngulang nya tos dari teu mun geus ngaulang berarti tunduh ya. Mikir. Walam. Tadi dia aya naon deui? Aya mim disukunkeun. Mayunan huruf naon? Iya. Iya berarti namina? Idhar. Sapawi. Sami sareng nu tadi namina idhar. Pangna disebut idhar sabab. Pangna disebut sapawi sabab kaluarna mim. Nah, sabab kaluarna mim teh tina bangsa. Sawihan deui, pangna disebut idhar sabab. Pangna disebut sapawi sabab anu mana idhar sapawi teh hurufna sabaraha? 26 tegas nama huruf hijaiyah anu sabaraha 28 dicanak sabaraha huruf dua hurufnya eta huruf naon ba sarang mim ba sarang mim ba dilebetkeun kana huruf naon ifa mim dilebetkeun kana huruf kaidahna wasalisul idharu fil baqiyah min harufin wasami asfawiyah katiluna idhar safawi hukumna yang harapan huruf kanu sakatuna tos anu ayai anu ayai paan ya. Nah, anu aya ipaan kana di dicoret nya, dicoret. Di lingkung bisi kahapus di lingkungna. Dicoret. Mandi keur naon? Nuju ngabahas izhar ari kaidahna naon? Ipa gitu nya teu naon. Teu nyambung ceuk asana mah kirang sesuai. Anapun anu nyerat ipa dina kaidah berarti lepat lepat ngetik lah gitu nya. Tuju kirang fokus. Tos. Walam yu aya waw sukun tumiba sabada baris domah berarti waw teh huruf naon? Huruf mad. Kunaon waw disebat huruf mad? Sabab waw sukun tumiba sabada baris domah. Nyandai dia teh aya waw sukun tumiba sabada baris domah berarti waw ieu teh huruf mad. Kunaon pangna waw ieu jantan huruf mad? Sabab disukunkeun tumiba sabada baris domah. Tuluy sabada huruf waw ieu teh kapayuna hamzah sanes. Sukun sanes. Berarti yu di dia nu panjang namina teh mad naon? Mad asli. Ya namina teh mad asli. Pangna disebut mad sabab. Pangna disebut asli sabab. Sabab.
sabak dan huruf mat kapayuna sanes hamza sanes suwe. Berarti namanya teh asli atau disebut dari mat tobi'i. Pang na disebut tobi'i sabab agogaan watak anu salamat. Salamat tina naon? Tina ditambahan sareng dikurangan tina ukuran dua harkat. Berarti lamun teu tiasa tambah jeung teu tiasa kurang tina ukuran dua harkat, panjangna teh sabaraha harkat? Dua harkat. Berarti matobi'i panjangna dua harkat. Ari mad asli? Dua harkat. Sabab mad asli teh sok disebat matobi'i. Mad asli tobi'i eta katelahna gitu nya. Mad asli tobi'i. Jadi mad asli katelahna mad tobi'i. Tos. Ari kitu huruf mad aya sabaraha hiji? Aya 3. Aya 3 hiji. Alifae tumiba sabada baris jabar. 2. Ya pae tumiba sabada baris. 3. Wau pae tumiba sabada baris. Lamun pae berarti jeung PS nya, lamun sukun jeung doma gitu nya. Berarti lamun alif pae tumiba sabada baris jabar, ya pae tumiba sabada baris GR, wau pae tumiba sabada baris. Lamun make sukun ya, lamun sukun hiji alif sukun tumiba sabada baris patah. 2. Ia sukun tumiba sabada baris kasroh. 3. Wau sukun tumiba sabada baris doma. Lamun paen kana jabar JR nya, lamun sukun kana patah kasroh doma. Kita mana koidahna huruf mad aya 3? Huruf salah satu ba'iha din wa yin wa ya binuhiha. Huruf mate ayat ilu sadayana dinanakan wahin dikumpul kenana. Tos walam yulad di dia ayat dal sukun maka namina tenaon payun kol-kolah teh kabagi dua. Nah, hiji aya kol-kolah dua. Aya kol-kolah dua. Kol-kolah subro huruf kol-kolah pae dia. Kol-kolah kubro huruf kol-kolah anyar pae na kusabab wakop. Wakop ya kudu nama. Wakop. Tos. Hari ini dia terakhirnya terakhir. Ayah huruf dal anu dikumahakeun disukunkeun kira-kira namina kol-kola sugro atawa kubro. Sugro atawa kubro. Kusabab anggeun heubeul sukunna. Ari dina yulad, yuladu, yulada, yuladi. Yulad, asalannya sukun. Dina kurang sukun? Sukun. Ya, ente lam yalid walam yuladi, tapi yulad. Gitu ya, yulad. Berarti sukun. Berarti sukunna teh ti asalna. Ari huruf kol-kola anu sukun ti asalna namina subro. Tapi ieu tingkah naon? Tingkah wakob ya. Tapi ieu tingkah wakob. Ari tadi kol-kola nu diwakobkeun teh namina subro.
Kubro. Anu diwakopkeun tadi namina kolkola? Kubro. Kubro. Oh. Ya. Doanya sama. Sukuna-sukun asli cek tadi teh kolkola? Kubro. Tapi diwakopkeun cek tadi kolkola nu diwakopkeun teh namina? Kubro. Tah maka di dieu kulantaran aya nu nyebabkeun sugro jeung aya nu nyebabkeun kubro nya, maka kembalikeun deui kana patokan. Saur dina patokan. Idza kana sukunu aslian fil wasli fahiya sugro, di mana-mana aya sukun bari sukuna asal bari dina tingkah wasol, maka ngaranna teh sugro. Tuluy kadua. Wa idza kana sukunuha aridon, tegasna mah di mana-mana aya sukun anyar, fil waqti dina tingkah waqo, fahiya kubro, maka namina teh qalqalah kubro. Tah. Ari qalqalah sugro teh di mana-mana aya sukun asal, berarti ditadina ngan peda pil wasli dina tingkah wasol, namina teh qalqalah sugro. Ari kubro di mana-mana sukuna anyar ngan peda pil waqti dina tingkah waqo, maka namina qalqalah kubro. Ari dina yulat sukuna mah sukun asal ngan peda dina tingkah waqo, berarti sugro ka bekel alesanna teh kubro ka bekelnya. Sugro ka bekel tina arah-arah sukun asalna. Ieu katanggap teu? Oh. Ari qalqalah sugro teh sukuna asal bari dina tingkah wasol. Ari kubro sukuna anyar bari dina tingkah waqo. Ari di dieu sukuna mah asal ngan peda aya dina tingkah waqo. Tina sugro kabekel tina arah-arah naona, sukuna tina kubro kabekel tina arah-arah naon waqob. Nah tah nah ieu jadi sugro atawa kubro kitu tah. Nah jadi sugro atawa kubro. Tah maka dina nalika kajadian sapertosgeun kieu, ieu aya dua pendapat nya. Tiasa disebat qalqalah sugro pedah naon? Peda sukuna asal. Tiasa oge disebat qalqalah kubro pedah ayana dina tingkah waqob. Ngan lamun ningali kana kagaliban bacaan, ari bacaan qalqalah dina tingkah waqob mah namina qalqalah kubro. Kitu namina qalqalah kubro. Berarti lamun ditingali tina sababna tiasa sugro tiasa kubro. Alasan sugro peda sukuna naon? Asal. Alasan kubro peda waqob. Ngan lamun ningali kana sabab sugro jeung kubro maka leuwih kuat sukun asalna, eta namina teh qalqalah sugro. Idza kana sukunu aslian kitunya. Pak iya sugro. Ayeuna dong qalqalah teu? Cobi. Qalqalah khamsatun atas in sukinati qud mujahid wa iyakun fi waqin kana ahyana.
Tos. Huruf terakhirnya, huruf kol-kolah teh dikumpulkan di nalapan? Mau macana teh? Iya teh keur ngabahas naon? Keur ngabahas huruf kol? Kolah. Anu mana dina huruf kol-kolah ieu teh aya naon? Aya kol? Kolah. Berarti macana kumaha? Tas, huruf kol-kolah teh dikumpulkeun dina lapan? Tah, jadi pertanyaan anak kayaknya. Nah, hanya buat ieu teh kudu kutu bujadin pedah keur ngabahas huruf kol-kolah tuluy dikumpulkeun dina lapan? Kutu bujadin. Huruf kol-kolah sabaraha? 5 dikumpulkeun dina lapan? Kutu bujadin. Nah, kudu kitu atawa henteu nya? Kudu kitu teh? Lamun bisa mapantulkeun ngan lamun hese mah teunanaon nya masih henteu ge naon sababna? Sabab sanes Qur'an. Make tajwid wajib kanu maca Qur'an. Make tajwid wajib kanu maca Qur'an. Mundur make tajwid dosa ka pangeran. Lamun di dieu mah artina teh naon? Make tajwid eta wajib hukumna. Maca Qur'an lur tajwid banget dosana. Gitunya. Itu teh. Itu nya banget dosana. Wal akhdu bi tajwid. Dirinya mah make tajwid eta wajib hukumna. Maca Qur'an lur tajwid banget dosana. Ai lur teh naon? Dilurkeun, dieuweuhkeun, ditinggalkeun nya. Maca Qur'an lur tajwid banget dosana. Tah. Alus kabeh ge nya. Beda versi. Ari nu ti heula mah cetakan ti awi pari anu make tajwid wajib kana maca Qur'an mah ari nu ieu mah cetakan ti Miftahul Huda sami sareng nu itu tuh. Make tajwid naon ngaos tajwid eta wajib hukumna. Lamun dilempengkeun mah sanes ngaos tajwid nya tapi make tajwid ya da ari ngaos tajwid mah geus kuku kabagi naon? Ngaos tajwid mah pardu kipayah gitu nya. Ngaos tajwid mah pardu kipayah gitu. Jadi maksud nama ngangge tajwid ya atawa ngaos Qur'an ngangge tajwid maksud naon eta lapan teh ngaos tajwid. Oh, ngaos tajwid berarti maksudna nya ari ngalepatkeun mah bisi kasar teuing nya aing ngalepatkeun mah da kenging guru itu teh. Maksudna ngaos tajwid teh maksudna mah ngaos Qur'an ngangge tajwid nya. Ngan lamun leuwih enakeun mah ngangge tajwid eta wajib hukumna. Maca Qur'an lur tajwid banget dosana. Kan dina Arabna ge diluhur wal ahdu nya. Wal ahdu bitajwid. Ari ahdu teh hartosna nyokot. Ari nyokot dina bacaan Qur'an teh ngangge gitu nya. Bahasa dieuna make berarti make tajwid nya. Wal ahdu bitajwidi. Tos lah benten saulat salit mah sawios lah. Maksudna ngawas tajwid teh ngawas tajwid teh ngawas Qur'an ngangge tajwid itu maksud nama gitu nya. Supados naon? Supados teu aya nu lepat gitu. Tos. Sadaqallahul azim. Ya wasalah surah Al-Ikhlasna.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul sejam setengah serak Allahumma rahmna bil qur'an.